Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun. Pusaka numenta wadal. Yasana atolib disarungsum ku NH Suharna. Kamari teh kanca parantos dugi ka. Adehna weh aya keneh kolotna. Lamun geseug areuweuh mah meureun kawin ka dulur. Sadayana anu araya sajongjongan mah jarempe. Taya nu nyarita. Ah, dugi ka dinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Di antara nu araya di dinya ngan pabae di bangun nu ngahuleungna teh jiga nu bari ngalamun. Jiga nu keur mikiran nasibna nu aya hubunganna jeung eta kajadian. Dina jero pikirna kahudangkeun. Inget kana lalakon ka tukang. Ras ka kolotna, ras ka dulurna nu ngaran Junaedi. Nu cikeneh kacaritakeun ku Nyi Aminah jeung ku Palurah nu ayeuna nelahna Haji Juned. Hatena panasaran hayang manggihan ka dulurna jeung hayang nyaho kana raja kaya kolotna nu ayeuna geus dipiboga ku adina. Panasaraneun hayangeun nyaho kumaha sikap adina ka manehna di mana geus paamprok. Pikirna hayang geura isuk. Manehna arek kaleuwi gajah ka imah dulurna. Sugan teu poho lebah-lebahna. Da baheula mah manehna oge nyahuun yen di dinya teh imah bapana. Meuli ti urang leuwi gajah nu arek init ka Mekah. Sapeuting eta mah di mana pawijaya haneuteun. Meh sapeuting jeput taya nu sarare. Ada rongeng pilih genti. Ngadongengkeun lalakon sewang-sewangan. Kabeh ge saruka bunga. Komo ngadengengkeun lalakon pabaya di imah anu panglamparna. Luapisan numilu sedih dina keur nyaritakeun sangsarana di tempat pangbuangan. Teu saeutik nu mangkeuheulkeun waktu pabaya di nyaritakeun bedegong ka kolotna. Mangpaurkeun ka pabaya di. Waktu nyaritakeun gelut di tempat Panjara Cipinang. Gelut jeung urang Makassar, tukang maehan anu dibuang satutup umur. Silih rebut peso balati. Beuneung ngarebut tinu ngajaga. Jeung waktu pabaya disiksa ku Purman, diteungeulan ku hoe sagede leungeun. Nepi ka bubuk paneunggeulna oge. Ku kajadian eta teh. Antukna manehna dioper ka sawah lunto, dibuang kerja paksa. Diri tu gelut jeung nu ngamuk nepi ka pipina deuang tepak peso sarta ti nagara meunang pangampura ngurangan hukumanana
Lantaran aya jasana sabeberapa kali manehna newak nu ngamuk baturna anu pada menang hukuman. Ngadongengna Pak Baedi panjang pisan. Nepi ka manehna balik ka lembur. Nyukcruk anak jeung pamajikan. Sarta meunang rahmat ti pangeran. Manehna bisa hirup deui saperti jelma biasa. Tepung deui jeung pamajikan. Ayeuna diparangkeun nepi ka boga incu. Kusarerea Pak Baedi pada nanggap caritana. Da puguh loba lakon. Mata kresep anu ngadengekeun. Ngadaroengan teh nepi ka waktu sarolat subuh. Bari ngaraleut saruka bungah. Kalawan geus mupakat kabeh oge. Yen Neng Yati nampak kana panglamarna Irawan. Kalawan kadoa sepuhna. Ngan waktu ditunggukeun. Nungguan nepi ka anjar nu jadi lanceukna. Boga pamajikan. Isuk keneh Denata jeung Neng Wintarsih. Geus marulang deui ka Majalaya. Rek Nan Harun sareng istrina oge parantos mulih nya kitu deui Irawan mamalurah jeung Pak Baedi. Ngan anjar nu ninggalkeun maneh teh. Nyarios ka Ibu Ramana mah sono keneh. Ku Ibu Ramana oge henteu diwagel. Tapi ari sanyana mah anjar teh jiga aya nu dianjing cai. Tipe tingkeneh hatena geus ka irut ku urang dapur. Kunu geulis kapilanceuk na Neng Yati nu geus neundeun semu jeung reret. Kanca dangu sadayana. Dua minggu tisanggeus na Lek Nan Harun. Natamu ka Pawijaya. Sanggeus ngalamar putrana. Di bumina rada tiiseun. Mamalurah parantos mulih. Ramana Pak Baedi parantos ka Sukabumi deui. Anjeuna keur calik we papayun-payun sareng istrina. Sabada mulih ti kantor. Berita ruang diselang ku ngobrol. Nih, surat ti saha nu tadi teh? Ti Jakarta atawa ti Sukabumi? Ti apa ti Jakarta? Nah, naon cenah mi? Aduh, katu da teh can dibaca. Teh can dibuka. Engkewe ku apa baca? Da abdi ge hoyong terang. Saur istrina. Nya harita teh bapaknya rios mi. Bade ka dieu deui saurna. Rek menerkeun eta urusan Mang Haji Juned. Oh, sumuhun panginten. Ah, padahal mahnya. Mios we atuh. Teu kedah teuing dilereskeun. Ih, atuh da sakuduna. Meungpeung aya keneh saksi-saksina. Lain saeutik atuh da kagungan Aki Haji Jamhuri teh. Sedeng ieu teh pan duaaneun jeung bapa. Ayeuna diha kabeh tah ku Mang Haji Juned. Oh. Ari ti payun kumaha saur bapa teh? Sanes nyarios ka apana? Nya, maksud bapa teh Mang Haji Juned bade didatangan. Upama teu daek ngaku jeung teu beunang diajak badami, kapaksa we. Arek diajukeun, diperkarakeun. Numatak saurna teh wayahna we urang ge kedah sadia duit. Keur nyadiaan ongkosna cenah, bisi apa kakirangan. Har, geuning kedah aya artos sagala rupi. Kangge naon eta teh?
Hehehe, nyepuguh ya tuh perlu make duit mah. Keur ongkos-ongkos na. Malapan perkara teh, tara cukup sekali sidang. Komo lamun make advokat mah, make pembela. Eta teh lain lumayan ongkos na oge. Oh gitu. Terus upami kawan perkara, kumaha teteh pak? Ya, lamun ereh mah. Nyarugi, eh nu aya. Nyarugi duit. Capek ongko, jaba era deh. Sakapeung mah. Sok aya nu malik didakwa. Nu ngadakwa teh, ari dakwaanana bohong mah, dianggap nipu. Nepi ka aya nu malik dihukum deh. Gening bangganya pak. Ibu gue bangga mah. Sabab dah kudu cukup saksina jeng bukti-buktina. Jika tu serat teh, urang buka canak kelak dia. Saur Letnan Harun ka istrina miwarangnya nak serat. Serat istrina ku Letnan Harun teras we ditampi. Berewek we amplop nak disoekeun sarta surat nak teras dibaca mani anteng pisan. Tuh geningnya anwe mi. Apa teh dinten Rebo oge tos angkat di Jakarta teh. Ayeuna Kemis. Kamari meureun mi. Ngan dina saratna saurna teh bade teras ka Cihampelas. Nepangan mama heula. Sareng terasna mah bade badanten cenah. Di ditu sareng mama lurah sepuh. Tah ti ditu Neme kalui gajah Kaji Juned tilui gajah mulihna bade teras ka dieu saurna teh. Gera sok baca ku ami suratna. Letnan Harun nyarios bari ngasongkeun surat ka istrina. Surat ti Letnan Harun ku istrina dibaca. Sabara balikan malah mah. Geus kahartoseun mah neme nyarios deui ka carogena. Laras wayahnya pak. Tadi bade kadieu mah teu dicarioskeun iraha-irahana geuning. Nya, sabenerna ti ditu we atuh tangtuna oge. Sareng emak kitu, bapak bade angkatna ka dieu teh. Ah, moal saparatosna mah. Da rarepot meureun ari sararea mah. Ngan nu ti Cihampelas pantes nama kadieuna sareng mama sareng ibu deh. Da kamari ieu basa mama lurah sepuh ka dieu oge pan nyariosna teh bade kadarieu. Ah, nyuhun we atuh ari leres mah ibu bade ka dieu. Ya abdi oge. Tos sono pisan. Ya tos lami we teu nepangan. Nya sarua we atohna apa oge. Beurihan ti dieu. Acan sase arek ka ditu nepangan sepuh teh. Nyakeun we mi. Ari tos puguh mah apa rek reureuh heula. Teh capek jeung tunuh keneh we deui. Dari tas piket teh tara punah ku sapeuting tunuhna teh. Saur Letnan Harun bari angkat ka kamar bade kulem. Ganca dangun sadayana dipayun sorapan topakarangan ngaguprak. Putrana kakara mulih ti kantor, ngalebetkeun motor. Ibu na norojo kapanto mapag Irawan. Hei, Irawan geuning, rada lelat balik teh. Sumuhun bu, tiditu heula puga abdi teh. Kawiatan serati anyar, kangge ka eta. Kesaha wawan. Lah sahanya lanceukna Yati teh tapi lanceukna di Jakarta teh ya. Saur ibuna megat cariosan putrana. Tah sumuhun kadinya. Ih nacan balik deh ke Jakarta gitu. Henteu bu da teras di dieu sakolana bade teras ka IKIP wartosna mah. Tapi duka atuhnya cios ente nama. IKIP teh UPI aya namanya kanca.
Upi. Aya nu nyebatkeun Upi teh singgetan tina Universitas Patilasan IKIP. Urang ngajengkeun. Irawan sareng ibuna teras we lalebet ka jero bumi. Irawan teras we cucul-cucul. Maksudna rek teras tuang. Di lebah gang anu cebrik turada paroek. Hiji budak ngora keur nangtung kawas anu di dagoan. Tesirikna saban anu ngaliwat disidik-sidik. Bangun anu geus keseleun eta jelema teh. Kada ngecruk cerek gegeleneng. Kawas anu keuheul lantaran lila teuing ngadagoan. Tepoguh. Anas teh indit-inditan. Rek nyatut karcis oge tulus. Gerame filmna. Nyaho ngabohong mah. Moal didagoan. Ceuk eta jelema bari ngaleos abus deui ka gang anu rada poek. Tapi manehna ngarendeg deui. Kaburu aya suara motor tibeulah kulon. Lampuna nyorot ka lebah manehna. Teu sirik ngagorowok. Manehna bakat ku atoh. Sanggeus sidik ka eta nu tumpak motor. Sugan teh moal tulus. Ceuk manehna bari nyampeurkeun kana lebah motor. Piraku atuh euy. Dewek teu tepat janji mah. Ceuk nu numpak motor rada samutut bangun amek. Ya, tapi da geus main atuh cep. Ayeuna mah da peuting teuing. Moal tulus salajo. Badana oge soma ayeuna mah euy. Dewekna oge keur parusing. Parusing kunaon atuh ari cep Usman. Cek soma alangah elengeh suraseuri. Si horeng anu duaan teh cep Usman jeung soma. Anu ngahaja baradami rek lalajo bioskop. Eta dua jelema teh kacida pisan nyobatna. Ari pang-pang nama. Soma mah aya pangarahan gitu na teh. Lantaran cep Usman kacida uduh na ku duit. Asal dipuji jeung kaanteur kahayangna. Tara hitungan ka soma teh teu sirik na bro-broan. Ari cep Usman nu matak resep ka soma teh lantaran tara mumpang dititah kitu kieu teh. Sok daek we. Nu matak kacida nyobatna sanajan ieu jelema teh teu sarua harkatna. Eta bang nuntunkeun motor ream ah. Jebrik kieu geuningan imah si laing teh. Cek Usman nitah nungtun motor ka Soma. Soma nurut kana parentah. Motor Usman teh ditungtun bos we ka gang dituturkeun ku cep Usman ti paneuri. Nya wayahna we tu cep. Nyada kieu geuning jalanna ka gedong abdi mah. Jawab Soma bari tiba beregeg. Nyurungkeun motor di jalan anu aya leutakan. Tuh, sapatu dewek ya mani. Duh, pinuh kia kuletak. Cek Usman. Nah, tuh kan bayar tuh cep. Sakitu mah. Terang bersih weh, ari muli. Kan ku abdi dibersihan. Soma jeng Usman gestarepi. Kahiji imah di sisi kebon. Muliwad, kapipirna eta imah. Jauh ti tukang kalebah kamar panyewaan. Anu ayak di sisi kamar. Mangga cep calik ah. Cek Soma sanggeus nyimpen motor di panyaweran. Nitah calik ka Usman. Aing mah kakara oge salin euy. Calana dewek geus kalotor kieu. Risek deui atuh dipake sila mah. Cek Usman bari unggah kana golodog. Moal cep. Da aya kanggo calik cep mah. Aya bangku apan. Basa ayeuna abdi meser teh geuning. Jawab Soma. Sapatu Usman nu pinuh ku leutak di laan. Manehna bus ka kamar panyewaan Soma anu paroek. Sacaang-caangna kacaangan ku cahaya lampu tempel. Anu semprongna tinggal sapotong pinuh ku mehong. Gek bae diuk dina dipan albasiah buatan abang.
dibarengan ku soma nu diuk gigireunana. Dah. Keur barusing geuy dewek teh. Boga bapa teh teh sarua jeung batur. Cek Usman ngamimitian nyarita. Kunaon gitu cep. Ah. Tukang yang kadie pamintannya. Wah. Ari perkara eta mah aku dewek oge. Teu dipake pusing. Sanajan dicarek oge da. Moal ting didenge. Jawab Usman. Lain. Lain tina perkara eta euy. Ih, naon atuh cep? Yang make mobil euy. Acan digugu keneh. Ah, atuh. Resep meureun cep. Pamitos aya mobil mah dina ngebut teh. Nu kumaha oge? Moal teu daekeun. Hariati oge. Ah, andai eta mah. Leuwih ti kitu oge. Moal susah. Sahaya. Sawena atuh. Anu teu kabongroy. Ku satria ti leuwih gajah. Ari geus boga sedan mah. Ceuk soma. Lamun geus bawa mah mobilna diculik ku sakalian. Dibawa ka Pelabuhan Ratu. Atawa ka mana we lah anu ti iseun. Yah, mupakat cep. Kudu dibere. Si malaki nyun heula. Moal teu nuturkeun sorangan geura manehna teh. Komo lamun geus nempo encep mawa sedan mah. Ceuk soma beuki ngahatean hate Usman. Naon euy malaki nyun teh? Deh pacan nyaho. Ini si malaki nyun, si lege terep. Sakali antel terus saya montel, piraku untuk terang lah. Pelet, cep, pelet. Itu tuh tiup abah, di jalan cagak anu matih teh. Sohor, sohor, cep. Pelet abah jalan cagak mah. Cek soma bari mata, ngacungkeun jempol ngeuna. Bener, eh. Omongan si lain teh, henteu ngabohong. Nah, kawas nuka kara wawuh waya tuh jeung abdi teh, cep mah. Iraha tuh si soma ngabohong. Ya komo atuh kadunungan. Tah, beuheung. Borahna oge. Lamun si soma ngabohong mah. Cek soma bari nunjuk beuheungna sorangan. Iraha tuh nya euy, urang ka ditu. Yeh. Ibadah iraha we eta mah. Ari si Soma mah cep asal diajak moal baha. Ngan saya nama nggak ngomong sorangan supados abdol. Ah serba baik euy. Piraku beda. Sandajan jauh oplet atau bus oge. Cek Usman. Eh can ngartos cep mahnya. Ari make mobil sorangan mah cep. Dibere kelas Wahidah ku abah noge. Nah, no, anak kelas Wahidah euy. Peletna apan eta nu rek dipenta teh. Jawab Soma. Nah, euy, bae jeung ge kelas ke kelas. Nyaan eta teh. Ih, nyatu kan tenang we cep. Ya anu gede mah mere duitna. Jeung kanyahoan we atuh da pan make mobil sagala. Weh, dibere nao ge. Anu tep tep tewewet. Sakali niup nirilik. Dua kali mah. Ngiclik ta cep. Diajak kemana oge nurut. Katilu kali nama. Weh. Diku makarapkan pendek nama. Mual bahat akan cep teh. Cek soma. Nyerita gitu teh. Jiga nunya pisan. Atau Usman nunga bandungan carita soma. Ngahuleng. Hatena nuker panas kuharyati. Jeng panas. Hayang mobil. Asa kasunutan ku soma. Rupan yang hariati nunges dina hatena beki kagambar we kacipta saparipolahna kasawang kumanehna sakumaha ting pibungaheunana. Lamun seug paduduaan numpakan mobil sedan turun di tempat nu tiiseun jauh ka itu ka dieu. Sisi gunung nulindung bari tiis. Satuluyna nyacapkeun kapanasaran hatena. Komo lamun hareati geus dipelet
ditiup ku Abah di jalan Cagak mah. Anu cek soma teh mah, cenah mual baha. Mani asa dikahiangan. Asa jadi satria lalanang jagat. Cek pikir Usman dina sajroning ngahuleng. Kakara manehna ngore jat deui, sanggeus ngadenge soma nyarita. Nah make ngahuleng sagala cep. Da moal seep kagungan rama teh. Dianggo meser deui mobil sedan meuteuh ge hiji mah. Boro-boro hiji atuh da, dua tilu oge. Pantesna kagale ku rama cep mah. Nyapuguh euy. Lamun juga kolot batur mah ka anak teh. Keheuleun tak kadewek mah. Eta we. Hayang nanyaan ka si Haryati oge, tepi ka kapiheulaan anak. Kapiheulaan cep. Nah kusaha gitu ditanya anak Haryati teh. Nyeku si Irawan we kabogohna. Jawab Usman. Mun ti bareto atuh. Nyarita boga Abah tukang merepelet teh sareng ka dewek. Moal-moal ditampik meureun dewek teh kumanehna. Dah, ari cep. Tong disebutkeun si Soma atuh. Ari Abah jalan Cagak teu bisa ngiwat di Haryati mati Irawan. Ulah-ulah kakara ditanyaan. Rek di lapangan oge. Geus ditiup ku Abah mah. Ngaleos tah, cep. Haryati teh ninggalkeun Irawan, ninggalkeun panghulu tah, nuturkeun ka Encep kalah kumaha oge. Lah iya, ceuli taruhanana, duanana. Ceuk Soma. Nya euy. Kaatuh ah. Dewek rek kumaha deui ka kolot. Piraku sugan, nepi ka henteu digugu. Geuneng ke ka dedenya euy. Mendewek nages puguh mah. Cek Usman bari nangtung tina bangku. Napa deh? Terus ke mana tuh cep? Kewe lah tuh. Keeng abdi teh. Huk inung deh. Kerdi pagawean. Cek Soma bari nyekel kana leungeun Usman. Lain arek lalajote ya cep. Atukan mu kadua nawe cep. Da film naoge. Hebat sauna tuh cep. Cek Soma nyerita deui. Dibejakeun. Dah. Keur parusing kieu mah. Lalajo oge. Teu purun euy. Tah. Ari silaing ngarek lalajo mah. Serangan we nya. Cek Usman bari mikeun duit salamar anu 100 perak ka Soma. Keur meuli rokokna mana, cep. Cek Soma bari seuri. Silaing mah. Nyata tah tuh. Awasnya lamun si Leng bohong. Cek Usman bari mikeun duit 100 deui. Wah, moal atuh, cep. Moal atuh, cep. Ari nyetiran mobilna tos jasan cep teh. Cek Soma. Tinggal milu ujian unggul euy. Ai nyetirna mah da geus bisa dewek teh. Gampil atuhnya cep. Puguh we. Ari geus aya mobil nama, moal sabaraha hesena. Da geus diajar ieu ka supir bapak dewek. Cek Usman. Ayo Soma. Sapatu mah tuh kotor euy. Nyakeun atuh cep, ke urang bersihan heula. Cek Soma bari muka panto. Alah, kata teu ari. Udah, anger kotor deui di jalan oge. Cek Usman bari make sepatu terus we nyokot motorna derded. Suara motor Usman geus ninggalkeun imah Soma. Belesekan kana leutak kaluar tigang. Thank you.
Kanca dangu sadayana. Komo usum hujan, kayan di kampung mah, sadayan sore keneh oge, geus tiiseun, geus eueuh anu ngulampreng. Di jalan, geus eueuh anu lar liwat. Sanajan di sisi jalan, di jalan leuwih gajah, lebah imah Haji Juned, katembongna tiiseun pisan, ngan raangna lampu wungkul di luar mah, anu tembong teh. Kacana mah di imah, geus buni ku gordeng, anu geus ditutupkeun. Tapi ari nu boga imah mah nyararing keneh. Pamajikan Haji Juned, kakara beres ngitung duit setoran. Haji Juned na keur diuk di tengah imah. Ayeuna mah Haji Juned teh geus kacidarobah adatna tinu baheula. Nu tadina tik-tikan ka pamajikan, sagala kumamanehna teh jadi sabalikna. Ku pamajikan anu ayeuna mah katungku pisan. Sagala rupa kumaha pamajikan teh sanyana. Dikitu dikieu oge nurut we. Duka pedah pamajikan anang ora keneh. Jeung geulis kituna teh. Duka pedah geus beunghar. Ngan kacida pisan ayeuna mah robahna teh. Ari sajabana ti geulis jeung ora keneh teh. Pamajikan anu ayeuna mah pinter deui. Kawas wedalan sakola luhur. Make jeung bisa nyarita basa asing sagala rupa. Dina makena jeung tata petana rumah tangga oge kawas anu geus ngasaan rumah tangga anu mewah pantesna mah. Sanajan tepungna jeung Haji Juned dibawana ku indungna keur ngababu oge. Saliwatan mah eta pamajikan Haji Juned anu ayeuna. Kawas-kawas aya katurunan Tionghoa. Lamun nilik kana rupana mah. Boh kulitna, boh rupana oge. Jeung dadeg pangadegna teh hese ngabedakeunana. Ngan dina panon wungkul aya sari-sari urang Sunda teh. Gelisna hese neangan tandingna. Pangaruhna oge lain lumayan. Nepi katunduk ka pamajikan Haji Juned oge. Kabeh pamajikan anak nu sejen mah geus diberesan. Tapi ari anakna mah Usman teh teu bisa nurun ka indungna rupana teh. Ieu mah kawas potongan urang Ambon. Boh kulitna, boh dedeganana. Ngan hideung kulitna rada miang-miang, teu hideung teuing. Pantesna mah ngala ka bapana. Anu pacampur jeung getih ti indungna. Asal muasal pamajikan Haji Juned anu pangorana teh. Acan aya nu terangeun. Boh indungna, boh manehna. Oge ka Haji Juned henteu nerangkeun sajelasna. Nya kitu deui Haji Juned oge. Jigana teh teu hayangeun nyukcruk kaayaan pamajikanana jeung mitohana. Cukup geulisna we jeung pinterna wungkul. Bisa ngagenahkeun kana kasenangan dirina. Harita pamajikan anak geus beres digawena. Ngitung duit jeung meresan sagala pembukuan anak. Terus nyamperkeun bari imut rada lungak lingak aleman. Nyamperkeun ka Haji Juned anu keur diuk di tengah imah. Memeh geuk diuk nyarita heula. Teu palay ngaleut pih. Pak Haji anu saumurna aya di kampung. Segala-galana make tara jeung adat istiadat anu lumrah aya di lemburna. Sanggeusna kunu ayeuna mah katarik kunu jadi pamajikan. Boh basa, boh pepetana teh estu disalaraskeun jeung jaman kiwari. Ceuk basa kiwari teh mah disebutna ku pamajikan teh apih. Maehna oge nyebutna amih. Sakapeung mah pondokna. Malah cukup ku papoe jeung mam nyebutna teh. Nurutan jaman modern, niron-niron kaum elit. Bapak-bapak, ibu-ibu anu sarwa nuturkeun kaayaan jaman. Nu disebut up to date teh meureun. Desana janjolna ti kampung Haji Juned teh lain buta huruf. Tur kaya ku harta banda. Atuh gampang pisan nuturkeun karepna pamajikan teh.
robahna karena alam kamodernan teh estu henteu pisan nganyara nganyari. Komode ieu mah aya anu menerkeun sasat dibebenah dibebener ku pamajikan. Lamun init-initan ka kota oge ayeuna mah teu tinggal ti sapatu, jas jeung dasina tara lesot. Kerpus bodasna diganti ku budugul. Sanajan bukna geus paselang loba bodasna mani leucir ku minyak rambut anu seungit meleber. Eukeur mah tegep rupana Haji Juned teh ti tadina atuh puguh we nambahan gagah ditumpangan ku pakaian anu alus atuh beuki surup we sanajan marengan anu ngora oge. Sakur anu kaliwatan ku manehna ari jalan-jalan teh sok silih reret jeung baturna tinggal rewos. Pajar teh om senang cenah ngalandih ka Haji Juned teh. Harita oge diajak nyarita ku pamajikan teh ngajawabna merenah pisan. Wah nya tuh mi di tadi api oge hayang nginum teh, jawab Haji Juned. Susu coklat nya tuh pi. Nah kumama mi we atuh cek Haji Juned. Teulila pamajikan Haji Juned geus datang deui. Diuk dina korsi ngarendeng jeung salakina. Dituturkeun ku babuna anu mawa cai susu coklat 2 gelas jeung keler kuehna. Kadapurna teulila da puguh geus sadia. Karinita jeung nunjuk we ka babuna anu aya di dapur. Kumaha pi? Tina perkawis eta teh. Cek pamajikanana ka Haji Juned. Ditinggal ti imut bari neuteup nu ditungtungan ku ngalendean. Lah naon teh mi? Ceuk Haji Juned pinuh ku kadeudeuh ka bojo. Sumuhun mobil teh pi. Saya teh mobilna oge. Pihat anu panganyarna mah. Walon bojona. Ah, tudah mahal meureun mi hargana oge. Lain beuli-beulian urang anu kitu mah. Jawab Haji Juned ponok naker ngajawabna teh. Ah, api mah. Komo pami mami nyunkeun mahal nya. Leuwih tiar ka mobil meureun. Nya panari mobil mah urang oge beunang dipake keneh mi. Nah, bagi kudu alus-alus teuing. Jawab Haji Juned. Ya tinggalin zaman atuh pi. Merek pilis. Tahun 50-an mah. Nu iya mah matak naon. Urang taksikeun wae dipake ngarah duit. Piraku sugan. Henteu ngadatangkeun mah. Nya, tapi henteu kawas truk mi. Lamun dipake ngarah duit mah. Mun ku truk mah babari. Da puguh. Jalana ngocor truk mah. Kenteng, batu, jeung keusik. Moal beak aku taneun. Komo ayeuna mah pan kerame nu ngawangun. Tina kesik jeung bata oge. Urang teh geus nyokot bati. Tina kai apu oge nya kitu keneh. Jaba ongkos angkutna ka urang kabeh. Jawab Haji Juned. Nya we nya pi. Atuh mending tuker tambahkeun we nya kana truk. Tapi ari sedan mah urang meulin weuteuh ya nya. Nah, geriraha tuh. Dipakena urang boga duit teh. Ari lain keur di dunya mah pi. Jeung istrina bari ngalendean kan dada Haji Juned. Nyarita kitu teh jeung bari nyomot gadona Haji Juned sagala. Sanajan Haji Juned anu sakitu teuas hatena. Kakad kekedna kana dunya teh. Alah batan paria. Tapi ari ku bojona mah nu ayeuna henteu burung leeh hatena teh ngan ukur unggeuk we bari ngarasakeun nikmatna pangrayu nu jadi pamajikan anu sakitu geulisna. Dasar apih mah nya nya ah mamih teh nya nya pih nya kumaha amih we lah. Ceuk Haji Juned bari mesem celepot atuh pipi Haji Juned nu peot jeung pinuh ku godeg nu geus bodas teh dicium ku bojona. Celengseng
Wedak nu sakitu seungitna. Anu napel dina pipi nu sakitu peungkeur kanehna. Geus ngaruntuhkeun hate Haji Juned. Hatena Haji Juned pinuh ku kabungah. Asa kaanggo ku bojona. Ngora tur sakitu gelisna. Digalekan, dirangkulan, dirungrum teh peler pisan. Rasana mah asa balik deui ka jaman ngora we. Anu saumurna acan kaalaman kikituan teh. Sabab salilana ka pamajikan teh Haji Juned mah nganggapna saperti ka babu nu kudu mantuan nyiar tumpukan dunya biasana oge. Lain keur batur marengan dina kabagjaan. Bojona mah sabalikna ti kitu. Lain suka bungah pedah kalayanan birahi ku Haji Juned. Tapi nafsuna anu hayang meruhkeun Haji Juned. Cita-citana geus kahontal. Kahayangna loba nu geus kasorang. Kakayaan Haji Juned geus loba anu dipindahkeun hakna ka manehna. Segel tanah jeung segel sawahna. Jeung sababaraha hiji gedongna geus make ngaran Nyi Rumsih. Nu disahkeun ku kantor anu berwajib. Ngan warisan asa ti kolotna wungkul anu henteu teh. Malah sagala pausahaanana jeung teurekna oge kabeh make ngaran Nyi Rumsih. Ayeuna oge rek meuli mobil anyar. Tangtu Nyi Rumsih keneh we nu boga hakna teh lain Haji Juned. Aduh kanca. Cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.